istilah dina kitab mah aya musafahatul lisan, ari musafahatul ari musafahah teh sesalaman, ari lisan teh letah, sanes berarti padu letah maksudna nya. Kulantaran ari huruf Al-Qur'an teh seseueurna diucapkeun teh ku letah, tah maksud musafahatul lisan sesalaman letah teh ieu hiji nu ngaos, hiji nu ngadangukeun, teras upami lepat diomekeun secara langsung. Upami dina tarikoh atawa perjalanan maca Al-Qur'an mah kan aya dua saurti payun, hiji aya ayas ma'a minal lisanil masayihil arifin ku cara urang ngupingkeun kana bacaan anu ngawuruk, ta anu kadua ayakro'a fi hadrotihim wahum yasma'unaha, anu ngawurukna maca tuluy engke dituturkeun kunu diwurukna, teras upami aya nu lepat dikoreksi diomekeun. Ta eta metode anu engke sabada aya 30 kapamang ayeuna mah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya Rabbal Alamin, khususan ila hadrati Syekh Abil Khair Syamsuddin Muhammad bin Muhammad Syamsuddin Al-Jazari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Zainal Abidin Awipari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Amud Mahmud Pasir Batang. Qaddasallahu sirrahum al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli amin. Ancana surah Al-Baqarah ayat 28. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an thumma istawa. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an thumma istawa.
mastawa ilas sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Bicum. Oh,
Sadaqallahul Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa. Sadaqallahul Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayat 28 sekedap deui dugi ka ayat 30 nya saayat deui. Ta engke mah saatos ayat 30 wang gentos metode. Lamun kamari-kamari ngaos heula sadayana teras dikomentar nya. Kunaon henteu ngomentarna langsung disalahkeun bisi ku kumaha kitu bisi punung atawa kumaha tah ari tos rada lami mah piraku kitu nya. Janten metode na teh aya metode belajar bersama sapertos ayana diawas ku sadayana tah teras engke di komentar. Tiap komentar na teh beuki lami mah oh rumasa anu di komentar bieu teh urang eta teh ngan henteu secara langsung ditunjukna tapi dipapayan hiji-hiji anu lepatna
Tak engke mah aya deui namina teh metode sorogan pami di pasantren mah. Ari sorogan teh istilah dina kitab mah aya musofahatul lisan, ari musofahatul lisan, ari musofahah teh sesalaman, ari lisan teh leta, sanes berarti padu leta maksudna nya. Kulantaran ari huruf Al-Qur'an teh seseueurna diucapkeun teh ku leta, tah maksad musofahatul lisan sesalaman leta teh ieu hiji nu ngaos, hiji nu ngadangukeun teras upami lepat diomekeun secara langsung. Upami dina tarikoh atawa perjalanan maca Al-Qur'an mah kan aya dua saurti payun, hiji aya ayasma'a minal lisanil masayihil arifin ku cara urang ngupingkeun kana bacaan anu ngawuru. Ta anu kadua aya qira'a fi hadratihim wa hum yasma'unaha, anu ngawurukna maca tuluy engke dituturkeun kunu diwurukna. Teras upami aya nu lepat dikoreksi diomekeun, taeta metode anu engke sabada aya 30 kapamang ayeuna mah. Teras bade ditambihan ku nanti payun teh taoseh ya, ari taoseh mah wazan timbangan pamidina kiloan mah. Jadi naon wae nu di kilo, kiloanna nama eta. Tah kitu. Jadi ayat Al-Qur'an nu mana wae nu dibaca, lagu nama nu eta. Engke namina taoseh tangtosna, tos sering nguping, bahkan aya nu pernah diajar taoseh teh sapertoskeun kumaha. Tah. Engke insyaallah nya. Sakantenan naon teh lah shalawatnya. Di payun teh wong ngadamel heula etana naon lembaran shalawatna supado atana pitina berjanji ge saraya keneh nya berjanjinya. Can laleungit. Tos nu nembe heula ya. Nembe dina ayat 29 pertama dina ta'udz nya. A'udzu za ayaza ayaza a'udzu sanes a'udzu. Tah ari za mah tungtung letahna teh katingali kaluar. Ah za za ari za mah tungtung letahna teh kahalangan waos nu hanap, dihanap za a'udzu dihanap eta mah. Ari ieu mah za letahna teh katingali jiga rek bijil kaluar, jiga rek digegel. A'udza za zu za zu ari zu mah dihanap si tungtung letah teh kana waos hanap za zu. A'udzu a'udzu sanes a'udzu. Aya dina doa robbana hablana min az eta mazet nya zai azwajina wa dzurriyyatina sanes wa dzurriyyatina tapi wa dzurriyyatina dalamun za na kana za bakal kacandakeun kana za za anu sejen nya. Nah eta za a'udzu billahi minasya eta mah jelas sayto nya eta teh keur nyebat to oge kadang mah kana a nya syaitonir rajim pedah urang sok remen nyebut setan gitu. Jadi sayto nya sanes syaitonir rajim henteu ari mantak robah arti mah nya ngan secara tajwid salah, sedengkeun maca Quran teu make tajwid teh. Saya teras dina syaitonir nir eta teh ditasdidan nya bisi kieu au syaitonirrojim tapi nir ro bismillahirro ha
Sing lila. Henteu, henteu lila. Niro, niro. Kan tinani kana ro tuluy aya tasdid. Ari tasdid teh banget, ari banget teh. Ngangetan naga nya. Niro, niro. Lamun ditingali sifatul hurufna di dinya teh aya namina takrir. Ari takrir teh irtiaduro silisani ngageterna tungtung letah ngan ngageterna teh marotan au marotaeni sakali atawa dua kali nirro jadi henteu kieu nir ta eta ge ngageternya ngan ngageterna eta mah ngageter lamun dina istilah sifatul huruf mah nambahan huruf beuki loba geteranana beuki loba hurufna jadi kaya-kaya nambahan huruf ro maka keur nyebut nir teh bismillahirrohirrohirro henteu hirro hirro beda jeung er Sunda nya hirro hirro asal kentung-tung letah ngageter eta teh tos cekap ngucapkeun huruf ro nami sifatna teh takrir pami dina sifatul hurufna nah teras dina huruf H nya eta mah mangga masing bade hu hu eta mah mangga teu sawios nya ari kira-kira awet napas mah ngan masing teu hu oge asalkeun ti dieu kaluarna karaos ieu nya a ha a ha huwa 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 cenah bade dibangetkeun huwa mangga eta ge henteu lepat mah nya ngan efekna teh kana napas bakal jahat nya kitu wungkul tah teu sawios eta mah teu benten sapertikeun ngucapkeun huruf qaf mustaqim sareng mustaqim teh eta ge henteu sawios nya taqim taqim mangga mangga wae henteu lepat ngan peda batur bakal naringalikeun meureun nya dah henteu galib nya mustaqim asal ulah disebut jeung ceklokna we nya nah, eta dinaha huwallazi khalaqo khalaqo kho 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 coba ngareuhak tah kitu nya kho kho khalaqalakum dina tiap-tiap guna kahade perhatoskeun kajian teuing lapadna kenging saalit nya daripada target dugi kana naon tadi teh sapertoskeun tadi di contohanana dugi ka sumastawa tah teu kenging ngudag-ngudag sumastawa nya da terkadang lamun dicontohan sauted-sauted kan sok jadi kagoknya sok kadang mah labaskeun tah janten maksad tadi liren dina sumastawa teh pedah liren dina jami'a di dieu mah teu aya waqaf tangke kedah wihan deui ta upami dina sumastawa mah tiasa langsung tina sumastawa tapi pami kiat pami henteu mah mangga we tina huwallazi khalaqalakum saep di dinya tah munur deui allazi khalaqalakum ma fil ardh tekiat deui ma fil ardi jami'a tekiat deui jami'an summastawa summastawa ilas sama mangga kikituan ge nya kikituan teh kumaha sauted sauted upami baheula mah kutim tadarus diajarkeun ning aya anu ti Yogyakarta teh eta teh sauted sauted nya dugikakeun dina Qur'an ge aya barisan naon lain barisan aya garis hanapna teh ti dieu dugi ka dieu engke ngamimitian ti dieu dugi ka dieu baheula kantos aya Qur'an di dieu tah cenah kiat mangga sapertoskeun nu tadi nya mung masalah gunahna teu kenging dikantunkeun ma fil fil teu kenging mantul teu kenging fil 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 ari keur inget mah henteu eta ge nya ngan terkadang
fil ar tah dina ar ge sami teh kenging ar tapi ardi jami'an di dinya ge sami ikhfa aya gunahan berarti ang summastawa tah di dinya upami liren mah janten mad naon mad asli atawa mad to bi'i sabab nu kapayuna aya hamzah ila lamun liren mah jadi teu aya hamzah teh da bacaan mung dugi ka dinya jadi henteu panjangnya summastawa ngan lamun teh mah bade diwasolkeun atanapi ngawitan ti dinya eta mah tiasa pilih-pilih tiasa panjang tiasa pondok nya mad naon mad jaizmun pasil ari mad jaiz wa jaizun madun wa qasrun wa jaizun sareng ari mad anu hukumna jaiz madun eta tiasa dibaca panjang wa qasrun sareng tiasa dibaca pendek ya li jawazi madihi wa qasrihi katobiyyi nya kenging panjang kenging pendek katobiyyi bandinganana teu beda sapertikeun mad tobi'i ari mad tobi'i sabaraha harkat dua harkat berarti mad jaiz oge dina dibaca pendekna kenging sabaraha harkat dua harkat nya indaman qasara tah summa stawa ilas samai fasawahun dua uditas di dan tekenging dilamikeun tekenging fasawa da ieu mah sanes idgham ma'al gunnah tapi langsung ari musaddad mah fasawahun pami bade liren dina fasawahun ieu gunahna kedah kacandak teu kenging kieu fasawahun tapi fasawahun naon sababna sabab di dieu aya nun di tasdidan bade wasol bade waqaf tetep gunahna kedah aya sabab gunah asliyah sab'a samawat wa huwa bi kulli syai'in alim tekenging lami teuing syai'in alim da janten aya gunahan upami dilamikeun mah sedengkeun ari izhar ngaosna teh jelas ari general jelas teh teu ngangegun nah maksud teu ngangegunah teh tengange gunah anu panjangna dua harkat nyebat inna teh tekenging lami teing atawa tekenging dipantulkeun sayin a in ta jadi aya inuan nya sayin alim tapi sayin alim sayin alim kok mau jadi sayain alim gini orang masuk lamun naon hamjah sabada ia sukun teh atau sabada huruf saja yang tersok jadi karena ain ya seperti kan amma yatasa alun anin naba'il atau alhamdu terkadang mah ta ain sareng hamzah kedah tos replek ya dina ngucapkeun ana ka hade pahili ta eta dina masalah naon anu kedah diperhatoskeun dina nuju ngaos Al-Qur'an. Jadi nu kahiji mah perhatoskeun teh gunahna madna kunaon ayeuna aya nu panjang jadi pendek atawa nu pendek dibacana teh sok terkadang jadi panjang eta teh biasana gara-gara oh napas nu ieu teh kudu nepi ka kalimah ieu tah mantak sok jadi tara kaperhatikeun sapertoskeun sab'a samawat fokus kana samawatna dugikakeun sab'a naon ieu ka hareupna eung samawat tungtungna nu penek tiasa jadi dipanjangkeun atawa
nu panjang terkadang jadi dipendekkeun dasi panon tos kapayun tos ningali kapayun sedengkeun anu diucapkeun masih keneh ditukang kadang nu pendek jadi panjang kadang nu panjang jadi pendek. 8. Tos salatu. Cekap heula tos 7:30 tos sungi teuingnya. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhuma nasina wa'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahara waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin.